Minangkatarekah pikeun nyumponan kabutuh BBM dina poean lebaran, Pertamina nyayagakeun truk BBM tambahan kawan kapasitas 16.000 liter. Eta ketak teh disorang pikeun ngungkulan kurangna BBM pikeun wisatawan anu pakansi kamang pirang leuweuk di wewengkon Sukabumi Tebeh Kidul. PT Pertamina Regional 3 nyiagakeun 3 armada BBM kalawan kapasitas sewang-sewanganana 16.000 liter anu dipernahkeun di SPBU Cibadak, Pelabuhan Ratu jeung Suradei, Kabupaten Sukabumi. Eta stok BBM teh dicawiskeun pikeun ngungkulan kurangna bahan bakar minyak para wisatawan anu ngamangpaatkeun perayaan lebaran. Eta 3 armada BBMT ditempatkan di SPBU anu aya di sabudeureun tempat wisata, nyaeta Basisir Pelabuhan Ratu, Ujung Genteng jeung Geopark Ciletuh sarta Cibadak. Eta stok BBMT disiagakeun ti 1 tas poean lebaran tepi ka saminggu 1 tasna. Sales Area Manager Sukabumi Pertamina Mor 3 Gustiar Widodo nembrakeun dina nyahareupan perayaan lebaran pikeun honan kabutuh BBM di tilu lalawak SPBU anu aya di sabudeureun tempat wisata Sukabumi, pihakna nyiagakeun stok BBM di saban SPBU kalawan kapasitas 16.000 liter. Eta ketak teh disorang pikeun honan kabutuh BBM anu dierong bakal ngaronjat. Kukituna kendaraan roda 2 atau motor kitu deui mobil para wisatawan moal tepi ka walurat bahan bakar. Kita sudah siapkan stok build up semenjak minus 8. Jadi kita sudah perintahkan seluruh SPBU di wilayah Sukabumi untuk meningkatkan stoknya, menjaga level stoknya di level penuh gitu. Terus kemudian untuk mengantisipasi nanti pada saat hari libur, kita sudah menyiapkan 3 titik SPBU kantong yang ada di sekitaran Cibadak, kemudian ada di satu lagi di Pelabuhan Ratu dan di Suradi. Untuk kapasitasnya sendiri Pak, berapa Pak yang disiapkan Pak? Masing-masing SPBU kantong sekitar 16 KL, jadi nanti ada 3 titik SPBU kantong yang masing-masing 16 KL. Pihakna ngageuing ka para wisatawan anu ngamangpaatkeun prelebaran, sangkan merhatikeun keamanan imahna sewang-sewangan, kawas kompor gas anu kudu pareum, nyabut selang regulator turuta BBM kendaraan dipastikeun pinuh, pikeun nyinglar antrian panjang di SPBU. Budi Setiawan, Bandung TV.